Aing teh boh naon teh naon dari aing mah Pak, Pak, Pak. Cek. Naon? Mak anu Masa keceplosan aing. Coba non, Cok. Kenaon sih eta topel? Tatalu naon? Oh, Mak. Kenaon sih eta tatalu? Ini kan aku teh lagi latihan nyanyi, Mak. Latihan nyanyi mah bukan gegenduk, bukan gegenduk begini atuh. Oh, genduk salah berarti, Mak. Tah ngahaleuang pakai mulut. Mak, tompel teh ini teh lagi tatalu teh, Mak lagi belajar nyanyi. Belajar nyanyi mah lain ku kompan, paragi minyak eta mah. Bukan maksudnya itu, Mak, aku teh, Mak. Apa? Buat ngakol emak gitu, Mak. Astagfirullah. Apa? Buat ngakol emak gitu. Astagfirullahaladzim. Anjing kasar. Kasar goblok. Kakolot sia anger ngagoda. Aing teh dek ini teh dek geus janjian tadi. Aing nu diajar nyanyi mah. Mam, ini pakai setelan apa, Mam? Bagus Setelan bagus. apa bagus-bagus mau ke kota. Oh, mau berangkat, Mak. Mau berangkat. Tompel nggak diajak, Mak? Enggak. Ma, emang mau belajar nyanyi di mana, Mak? Di kota atau di mana deui? Di dieu mah eueuh atuh. Oh, di kota. Heeh. Tompel ikut, Mak. Oh, ikut tapi kalanya nelpon heula aingnya. Geus ulah berisik sia. Ya udah tuh. Udah jangan berisik. Sia goblok nu berisik mah. Sia. Si anjing. Aduh, besok atuh. Katurangan asa tuluy katurangan. Kala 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 aya teleponnya saya. Saha nya? Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mang Doyan. Mang Doyan. Oh, muhun Mang Doyan, Mang Doyan. Dan, oh iya Mang Doyan, alhamdulillah. Kan aku mau les vokal teh ya. Iya. Siap. Oh, mangga tuh, langsung we ka dieu langsung. Siap, siap diantos ya. Oke, siap. Oh iya Mang Doyan ya. Ya aku sekarang ke situ ya OTW busway. Ah, diam ya kamu ya. Aku nggak akan diajak. Eh, mau ikut? Ikut ya udah nuturkeun. Si anjing. Naon? Studionya masih jauh, Mak. Masih jauh tuh udah dekat, cepat. Udah jangan terlalu berisik. Kota ini. Lanjut. Kaping hiji nampi gaji, kaping dua seuring naragi, kaping tilu gaji tanya sajam sedih, artos gaji tiap sasi asa beri. Ah, ieu studio na tah ieu. Oh, ini, Mak. Studio Mang Doyan. Ya udah tuh sok masuk aja, Roma. Eh, jangan berisik ya. Permisi, sepada. Yes. Ada sparring. Ayo, kita lanjut. Jalan, jalan, jalan. Panggilan, panggilan, panggilan. Ya apa? Ayo. Oke, urang kenalannya. Assalamualaikum. Sepada. Ih, Aduh, Mak Imot damang. Ah, damang. Oh iya Mang Doyan teh. Oh, kalau Di burisak burinong. Aduh, komodo ini Mak Imot. Ah. Ya, makan tompel. Aduh. Kalebet, kalebet. Eta simpan kompan. Simpan. Manu urang teh sampai aya rasa. Tah kitu nya. Urang teh ulah ruksak hungkul atuh. Ya ya yang nawar ieu 15 miliar kumakeun? Ah, di kota 2 miliar. Terus Badung gitu. Ya aing. Aduh. Ah, Gusti lino na we ukur aing teh. Kumaha deui Resikonya resiko kitu nya sapoe ukur 1000. Ngadakeun ti salaki mah. Karas pisan ceraca. Eh urang mun teu selingkuh, lah eta maharnya keras. Tah kitu. Aya urang teh urang kokoreh we, urang aya nu maco. Tah eta. Hari budak saha ieu? Eta teuing, tapi urang asa teu boga budak ngis. Masa teu ngaku aing mah. Ah, teu semua wiwirang ka urang, urang teh enak teh deuk metropoliton. Eh, metropoliton Lain. naon? Me Me to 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 li li ton ton. Metroson. Metro. Ah, aing aing ka bawa kelon ka kota teh di kampung deui. kampung mah, pan di kampung mah tiris mah. Tiris kumaha aya aing? Hah? Tiris gampang di kampung mah aya walun. Aya terong. Aduh, ngeunahnya. Coba di kota. Jadi kumaha? Ruksak hungkul. Ah, aing mah hoream. Ah, teh balik-balik deui ka kota. Tah, ke kota deui we nya kitu urang teh. Jeung Cece. Jeung Cece. Kade atuh Cece bejaan resep-resepna ya supaya urang teh kumaha we kitu nu enak dirasa. Ayo, tah ayo, kitu. Cece nya. Nyaan. Nyaan. Beneran. Dibere ku Cece. Oh gitu, aya, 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 aya. gitu. Nah, Alhamdulillah tenang. atunya ge urang teh. Tapi teh halal. Nya, setengah lah. Setengah halal. Setengah kilo. Ah, ini. Ah, araledan gini ah, sieun ke bawah gelo we aing. Entong, entong. Entong. Oh gitu atunya. Kade Cece nya abi teh kan kakara ieu teh dangdan kieu teh maksakeun abi teh noong dina gulgel. Heeh. Kudu heuh deuk ka kota teh ditoong heula na gulgel. Ya ceuk tatangga. Kumaha teh? Heuh mak can ditinggalkeun ku salaki mah ka kota we keur Aduh. mah cenah nya ku anak ditinggalkeun cenah nya ditinggalkeun ku anak ngagoda wae cenah ku salaki ditinggalkeun cenah geus we ka kota loba resep anu matak mah jadi beunghar cenah kitu anu mah sakapeung mikir kieu. Kumaha tah? Sieun diruksak mah teh sieun dilecehkeun. Cece boga lagu na sia. Kumaha? Tiga kali di atas, tiga kali di bawah. Abang tak puas-puas, desah pun tak pernah lepas. Shalalalalala. Oh, eta teh lagu. Lagu anu Lagu Cece. Ma, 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 Topel punya panakol, ma. Panakol naon sia? Panakol si Rasia, ma. Anjing kasar. Kasar goblok. Ngajar orang kota. Ngajar orang kota, ma. Oh, diajar. Ma, cek, ieu mah nya teu pantes jadi orang kota. Orang naon? Hah? Jadi orang leuweung. Orang aring. Orang aring. Orang aring ieu teh. Aduh, orang aring. Kumaha nya Cece? Ari Cece kamari geuningan basa ngamil skol ka abi. Tah, abi teh ah pura-pura we teu didengekeun da ieu teh heuh tatanya heula kieu nya da nya loba kabar di kota teh ah jadi hancur teu puguh. Lah nya menjadi duit mah urang teh. Lain jadi kieu mata. Kumaha cing sok. Cece teh ieu mata ngambil skol anjeun teh naon. Kamari tetangga Cece aya butuh, enak mau sepiteng. Sepiteng. Tah mending kitu atuh Cece ari halal mah. Abi mah mung jadi sepiteng mah. Jadi naon atuh? Heuh, tukang ngaberesihan sepiteng mah bae we da halal. Nah, sepiteng mah ulah eta mah kitu. Heuh, da eta oge cek beja mah cenah nya dijadikeun sepiteng teh cenah jol lalaki, jol om-om. Alah. Ah alim kitu mah Cece abi mah alim. Aya mah urang anu lain wae nya. Anu lain atuh sok. Iya, tadi nama moal ngaku atuh daerah atuh urang teh mah nya ka kota mawa budak niis, budak bocor apa kata dunia. Aduh, mana teu bangga mah. Sosialison. Sosialison. Heuh, panan urang teh anu rek jadi perempuan sosialis. Apa eta teh apa urang teh nya pan istilah mah baheula teh aya emansipasi. Sapi. Dia sosialison. Heeh. Ece sarua gelona nya. Lain gelo. Eh anjing. Mana kitu mah salah pilih meureun aing ieu. Soalna ada teh Cece Imas teh sanes. Cece Imas. Cece Imas. Nya imot imot cenah hubungi we Cece Imas di kota teh cenah kitu. Ada arapaleun. Arapaleun cenah eta mah bondon sedunia. Aing teh bonon teh naon dari aing kurupuk cek. Ma anu kaceplosan aing. Ece bonon cek. Atuh kan aing teh hayang bisa nyanyi kalau kita ke kampung. Pokona kieu ku Cece dengekeun heula. Kumaha? Dengekeun nya modelnya anjir sarua anaknya. Aya Cece kan boga salaki. Tah kitu. Keur di imah diurus nya. Nungguan tah tadi ngami sekolah. Nya nya. Tah Lamun masalah nyanyi isuk urang tuluykeun. Oh, gitu. Sabab mereka geus penting, ayeuna mah pan. Oh, geus penting teh. Tapi janjinya Janji ajarkeun. isuk pokokna Oh, mah. atuh bae bener gitu. Emang bener geus penting mah Oh, geus waktuna open BO mah. Lain geus mana isuk ulah nemongan nya. Ya. Kade nya, Yuk, hayu yuk, urang ayo, balik yuk. ayeuna mah. Yuk, geus. Tapi janjinya, Janji janji isuk, awas ayo. ceceu ah, ceceu Ah, abi yuk. mah mung sieun teu jadi. Heeh, ayo atuh. Ya, yuk.